Inna sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam innal isra'a wal mi'raja ta'limun li ummati. Wa qala aidan innama ana lakum mithlul walidi liwaladi. Wa qala sahibul khulasah wa rugbatun fil khairi khairu wa amal birrin yazinu wal yuqas ma lam yuqal. Benar tidak? Nah, bisa salah. Wa khabarul mahsuri qaddim abada kamalana illa tiba'u ahmada. Pengatur waktu pembawa acara nuku peribados dihormat sarta dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Panitia penyelenggara peringatan dan ta'zim Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam terkait momen peringatan Isra dan Mi'rajnya beliau yang saya hormati dan Allah muliakan. Pimpinan umum sekaligus pengasuh pondok pesantren Darul Mubtadiin Kiai Jalaluddin Al-Bulkani, sim kuring lain Jalaluddin Al-Kautsar, lain Al-Kushairi. Ada tak protokol diralat, lain Al-Kushairi tapi Al-Kautsar. Al-Kautsar itu adalah wahbatun ilahiyatun la tuhsa, pemberian atau anugerah Allah yang tidak bisa dihitung. Atau ismun min asma'il khawt allati kanat fil jannah, satu nama yang daripada deretan nama, daripada sebuah nama telaga yang ada di surga. Lain Kusyair tapi Al-Kautsar. Kiai Jalaluddin Al-Bulkani yang saya hormati dan juga Allah muliakan, para kiai, para ajengan, para pimpinan pondok pesantren, pimpinan majelis ta'lim, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para hujaj, para mubalighah, ustadz, ustazah, anu tadi parantos para rampil, calon-calon para ustadz, calon-calon ustazah, calon-calon mubaligh dan mubalighah, amin. Amin. Yang saya hormati dan Allah muliakan, para santriyin, wabil khusus santriyin Darul Mubtadiin ataupun dari mana datangnya, dan juga santriyat yang sama-sama hadir pada kesempatan malam ini, pada pemuda, para pemudi, anak-anak, orang dewasa, ibu-ibu, bapak-bapak, kabeh anu kaliwat anu sami ku pribados dipihormat sarta Allah muliakan. Wabil khusus unsur pemerintahan, Bapak Kades anu kuanjeun dongkap hadir alhamdulillah pada kesempatan ini. Beliau ikut berpartisipasi, ada salah nyebut jadi berpartisipasi, ya berpartisipasi. Alhamdulillah, luar biasa. Belum saya temukan sosok seorang kepala desa seperti kepala desa Cibungur.
Kita doakan mudah-mudahan beliau panjang umur, Amin. banyak rezeki, Amin. dan dibarokahkan dalam kehidupannya, Amin. dan juga disolihkan hatinya, Amin. diadil dan dibijakan kebijakannya. Amin, amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ai kiamat kiai mah teu kudu didoakeun. Teu kudu didoakeun. Sabab pagawean ge ngadua terus. Ari lurah mah kudu didoakeun. Naon sababna kadang-kadang pagaweanna doana jadi dogoreng. Mata kurang doakeun kurang. Yang saya hormati dan Allah muliakan, dan semua jajarannya sampai RT tingkat paling bawah dan paling dekat berhubungan dengan masyarakat yang sama-sama hadir pada kesempatan malam ini yang saya hormati dan Allah muliakan. Hadirin a'izzail muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ieu saatna, ieu waktuna penting ieu jam 11 kurang saeutik. Jam 11 kurang saeutik. Lamun di Cianjur the time is tulanyo. Apa tulanyo? Waktuna tulanyo. Naon ari tulanyo? Tunuh lapar nyokong. Saat nawaya kieu geus tunuh nya lapar nya nyokong. Kahayangna gede wayah kieu. Matak saeutik di dieu kita rapatkan barisan, kita samakan tujuan dan niat. Mudah-mudahan kita dapat rahmat Allah, ridha Allah, dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal amin. Science without religion is lame, is blind. Religion without science is lame. Man lahu dirayatun biduni ilmin syar'iyyin fahuwa a'ma, wa man lahu ulu ilmun syar'iyyun biduni dirayatin fahuwa sami. Siapapun orangnya yang punya ilmu pengetahuan umum tanpa ilmu pendidikan agama, maka orang itu adalah buta, is blind, buta. Sebaliknya, ketika orang punya pendidikan agama tapi tanpa pendidikan pengetahuan umum, itu adalah orang yang lumpuh. Artina lumpuh teu bisa kamana-mana lantaran henteu gaul. Gaul teh perlu. Gaul teh perlu. Naon sababna? Lantaran Allah nyiptakeun manusia di muka bumi ieu anu bersifat sosial, society contact. Artinya ada komunikasi antara manusia jeung manusia. Manusia henteu ngabutuhkeun ka manusia anu sejen. Lamun di Jawa kaya kajadian jelema sombong, rasana teu butuh ka anu sejen. Sagala rupa kumaha aing, kumaha kami, kumaha kula, giliran paeh eueuh nu nguburkeun. Ceuk tatanggana ih kumaha dia bae. Lantaran maneh mah kumaha aing. Jadi lamun rek mandi ge mandi sorangan, dikeceburkeun we ka kula. Gara-gara sombong. Hadirin aizail muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ini, acara ini ada dua latar belakang, ada dua background. Satu, peringatan Isra dan Mi'rajnya junjunan kita Habibuna wa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan kedua, terkait
dengan pengembangan dan dinamika pendidikan yang terselenggara di lembaga pendidikan Pondok Pesantren Darul Mubtadiin yang alhamdulillah urang sadayana geus ningali langsung ku mata kepala sendiri di mana kemajuan kemampuan anak-anak kita. Mudah-mudahan subhanul yaum hari ini menjadi pemuda rijalul ghad dan hari esok menjadi tokoh agama yang akan bermanfaat. Amin. Luar biasa. Can aya sin kuring can manggihan model ki palinter. Ngan pedah tadi we teu ngeunaheun. Ari palebah-lebahna nyebutkeun tasrif, ari nu ditalar jadi malayan sorif. Eta kumpul soreng teh guruna ge pohoeun. Ida manusa karena teu aneh. Lamun nabi poho salah. Lamun nabi poho mustahil. Tapi lamun kiai poho lolobana. Lamun kiai salah galibna. Sabab al insan mahalul khata wan nisyan. Cek barudak ayeuna mah manusia mah tempatna kesalahan jadi wajar lamun salah, wajar lamun poho. Kan baik. Ciri mata kaya diajar oke supaya naon, supaya urang teh ulah loba poho. Hadirin a'izzal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah gaya euy. Makein fokus. Di mah gede urang gambarna tah. Di dieu mah leutik. Jadi bisa pada ninggal nu ageung dina palih eta tah layar. Hayang anu sedeng bari aslina ieu. Ieu teh pembicara teh pembalap, pembicara berbadan gelap. Hari dina Al-Qur'an malain anu kumaha anu jalma-jalma anu hararideung beungeutna kumaha anu iswaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum. Eta berarti pertanyaan dibuang payuqalu lahum akafartum ba'da imanikum. Kenapa muka-muka anda itu pada hitam? Kunaon beungeut dia jadi hararideung? Kami teu ngarti cek malaikat. Akafartum ba'da imanikum. Nah maneh jadi kufur sanggeus iman. Hadirin a'izzal muslimin wal muslimat, kita pelihara keimanan jangan sampai meleset. Ulah nepi ka lesot deui ta iman. Urang jaga urang sadayana bisi beungeut urang sararea jadi hideung. Maning hideung ayeuna tinimbang hideung di akhirat. Hideung ayeuna mah sok aya istilah black sweet. Aya we di dieu white sweet. Aya we di Banten di dieu. Di mana can aya? Oh di Hongkong nah. Kudu aya nu white sweet. Tapi aya ge black sweet. Di mana sweetna eueuh tinggal black nah. Hitam manis, manisna eueuh tinggal hideung. Maning ayeuna hideung. Buah mangu oge hideung tapi amis loba nu resep. Daripada jelema hideung beungeut jeung jadi hideung beungeutna ketika eta jalma asal geus iman jadi kufur. Nauzubillah. Hadirin a'izzal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Latar belakang pertama adalah peringatan Isra wal Mi'raj. Saya dengar sim kuring perhatikeun ti tadi geus digarap ku para calon-calon mubaligh, calon-calon mubalighah, calon-calon ustad, calon-calon ustadzah, calon-calon kiai, calon-calon ajengan. Amin. Amin. Ustad, ustadzah, hari ustad teh usaha tara anakna deres. Jadi usaha teh cicing bae di imah. Hari anak loba. Hari kiai kulit kia dina kai. Badug ngaranna. Ari ajengan di ajeng-ajeng ku katuangan. Biasana lamun datang ajengan kadaharan ke ajengan.
eta geus aneh. Mata hayang jadi kiai, hayang jadi ajengan, hayang jadi ustad. Ustad loba anakna, ajengan di ajeng-ajeng ku katuangan, lamun kulit kiai dinakai kiai mah. Nah kumaha tukang ngabejaan batur. Jadi pagaweanana mulia. Alhamdulillah. Mudah-mudahan para bapak, para ibu sadayana, para putra anu di pasantren di ieu pasantren Darul Mubtadiin. Aya nu salah? Ieu tah. Ieu atel ieu kana panon ieu. Ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Gitu. Ieu kudu diganti ku komputer, bari iman nulis saya komputer teu bisa nulis man. Gitu. Jadi meureun anu desainer pertama atau mau program pertama kuruna make alif Allahumma sholli gitu. Engke deui mah taklokeun we atuh ku barudak mah atuh rajin ka ditutup ku kertas tulisan anu bener. Jadi jigana teh santri teh tali brawe sare masih salah ge. Wah gitu. Tenan aya. Peringatan hari besar Islam Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan walimatut tafarruq, santriawan dan santriawati. Berarti isukan teh papisah sebenarnya. Bari parapis hayang teh. Bari euy. Alhamdulillah keneh euy oge ari euy deui maka pondok. Jadi berarti ieu teh acara dalam rangka walimatut tafarruq. Ponpes Darul Mubtadiin. Darul Mubtadiin teh berarti dar teh imah. Beda jeung dar teh dina pedog dina pestol dar. Ieu mah lain dar teh imah. Tempat al mubtadiin teh man yata'allamu awalan, orang yang pertama kali belajar itu adalah al-mubtadi. Sabab kagolongan jelema aya tilu rupa, hiji al-mubtadi, kadua al-mutawasit, katilu al-muntahi. Lamun cek bahasa dina tafsir hadaik, dina tafsiratus sami dijelaskeun al ilmu salah satu asbar, ilmu teh aya tilu jengkal. Man dakhala fi shibril awal takabbar, di mana jelema masuk dalam jengkal yang pertama orang itu sombong. Mata tong aneh lamun para santri karek asup ka pasantren tuluy nyaho kana pan anu dipelajari karek sawareh da jika domba anu ateul tanduk lamun ka imah teh haram, munafik, makruh, mustalapeh, gaya. Naon sabab lantaran eta teh baru masuk pada jengkal pertama. Karek asup karena jengkal anu kahiji sombong manusia. Tapi ingat ketika manusia itu masuk kepada jengkal kedua, waman dahola pisibrisani tawadhu'a. Ketika masuk ke jengkal yang kedua, maka dia itu akan rendah, tidak akan memperlihatkan kemampuan ilmunya, tapi selalu mencari orang yang bicara, di mana dia akan ambil manfaat dari orang yang berbicara ketika dia tidak tahu. Yang lebih baik lagi, waman dahola pisibris alima annahu ma ya'lam. Hebat sekali ketika orang yang masuk kepada jengkal yang ketiga, di mana orang itu punya keyakinan dan meyakinkan dirinya, bahkan saya tidak pernah tahu. Eta mah hebat. Mata Islam ge aya Islam, aya iman, aya ihsan. Tilu pintu masuk. Ilmu ge aya tilu pintu masuk, aya sibrul awal, sibrul sani, aya sibrul salis. Itu masak ngeunah ari di pasantren mah diarahkeun ku kiai, matak eta kiai teh kudu dihargaan, ajengan teh kudu diajeng-ajeng ku katuangan. Barudak kade ingat sabab lamun ayeuna di pasantren hayang ngarep-ngarep ilmu, tuluy hayang menang ilmu, cek ulama kumaha ilmu moal bisa beunang, moal bisa kabawa, angin kudu ngaliwatan genep pintu. Akhilan tanalal ilma illa
bisitatin saun bika antapsi lihabi bayani. Beda jeung kori nu tadi ngeunahnya saurana teh. Ieu mah lumayan ya tuh. Cek budak teh mah tadi mau balik nu ti heula geuning daripada sora soang mending sora urang, daripada sora bancet yang mending ieu sorana tuh. Zakain wa hirsin wa jatihadin wa bulgotin wa irsadi ustadin wa tuli zamani. Kade tadi nanadoman mata make tanwin lamun nadoman make tanwin saya can ecrek teh arudah teh ayo mah nadoman make tanwin barudak masuk itu entong wawan ao yan horika klip alipan ulah gitu wawan ao yan horika klip alipa gitu. Nah sababna di mana tanwin tumi basa badapatah wajib dikolotna ka alif ya jeung wakfi. Sok model pandida ki alpiana ke pikipan kipa berarti sarua tuh itu mata wayahna kudu ngawaro ka kiai ngaramanfaat berkah ilmuna amin. Waduh pancet tadi gaji mana jadi kiai daripada jadi PNS lain jadi mana jadi kiai bari PNS kata nu hade ulah kiai doang ulah PNS doang maning jadi kiai bari jadi PNS gitu zaman kiwari mah atuh ulah nyabelah naon sababna lantaran lamun nyabelah nu sabelah deui kosong maning seimbang jadi belen seimbang antara left right kanan jeung kiri kabeh kausian dunyana cukup cek Allah ge dina surat Al-Qasas wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Kade dunyana ulah poho ku anjeun artina urang teh ulah make dipopohokeun ngala duit. Saur ahli tafsir muallif tafsir Hadai kajelaskeun Allamar Rabb Allah menjadikan penjelasan dan memberikan pengetahuan kepada siapa? Adam alaihi salam, kepada Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam dikasih tahu sama Allah. Halo. Takut nama assalamualaikum. Itu. Namun sabab lantaran orang mah orang muslim. Orang mah orang Islam. Jadi kata pertama yang paling didahulukan diucapkan adalah kata assalamu alaikum. Oh, tadi geus dibahas ku Ustaz cilik. Luar biasa. Nabi Adam dikasih tahu sama Allah, Allamar Rabbu Adama al-fahirfatin 1000 macam usaha. Jadi Nabi Adam diberi nyahoana ku Allah 1000 rupa usaha. Urang geus nyaho sabaraha rupa. Tarik nyaho teh dagang bala-bala we unggul. Dagang oncom, dagang kangkung. Kanjeng Nabi Adam 1000 macam. Summakal. Kemudian Allah berkata, "Qul li auladik." Katakan Adam kepada anak-anak kalian, "Idza aradtum an tatlubud dunya." Ketika kalian semua mengharapkan dunia, patlubuha bikulli harfin. Maka carilah dunia itu dengan apa? Dengan macam-macam hirfah, usaha yang telah Allah beritahu. Fala tatlubuha bidini wa ahkami syar'iyyah. Jangan sekali dan jangan coba-coba mencari dunia dengan ilmu agama. Ulah neangan dunia ku ilmu agama. Mat kiai ngajual ilmu keur duit ulah naon sababna moal kabayar. Ketika Allah berbicara dan berfirman dalam Al-Quran, wala tashtaru bi ayati tsamanan qalila. Jangan sekali-kali engkau beli ayat-ayatku dengan harga yang murah. Kunaon ku kiai dijual murah-murah. Cenah eta sok nomerena atau kunaon nomerena teh boga pikiran.
Matak lamun ngondang kiai ulah saeutik bisi kabawa dosa lantaran kiai dan dibayar murah eta kaasup ngajual karena kalimat-kalimat jeung ayat-ayat Allah anu murah anu akhirna anu doraka saha lain kiaina anu mere duitna punten naon sabab ulah dihijikeun jadi lamun mere lamun ngajual kangkung ngajual barang lain ilmu sabab ilmu bukan untuk dijual tapi untuk disebarluaskan dan dimanfaatkan. Hadirin aizzail muslimin wal muslimat rahimakumullah, alangkah bangga acida panginten bangga anu jadi ibu ramana para barangkali anu tadi parantos tampil satu acan mungkin panginten tampil dugi ka subuh kuring mah moal ngilu erek balik moal ngiluan nepi ka subuh moal ngiluan tampil maksudna barudak bae ibu-ibuna rama-ramana ulah waraka mana-mana lamun barudakna can tampil naon sababna teu puas ari kitu bagus muncul di panggung geus tampil puas hate bucat bisul lamun cek urang Cianjur mudah-mudahan ilmuna jadi manfaat jadi barokah amin. Hadirin aizzail muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama nu tadi latar belakangnya adalah pendidikan. Dinamika pendidikan di pesantren ini nyata, real, faktual, bukan bohong-bohongan. Tapi tadi dibahasakan begitu mere, eta mere si sertifikat dibikin kamu rangkali tanpa membaca dulu satu bait saja berarti tidak akan jadi diberikan. Kenapa? Itu berarti dibuat-buat. Tidak real, tapi ternyata alhamdulillah oh istimewa nganu tadi wungkul asor putan winun eta malayan sorhib kunagi harapun wasibuhu minasorpi mari itu wa masih wahuma bitasripin hari kunagi atasrip makadinya itu hari alfiah nama alhamdulillah. Naon sababna ieu pasantren tah ngaranna Darul Mubtadiin berarti ieu pasantren khusus bagi orang-orang pemula pius berarti pius staden pius berarti budak pelajar pertama dalam bidang ilmu agama itu harus masuk di sini. Kenapa? Karena pesantren ini adalah dibuat sedemikian rupa, dikhususkan sedemikian rupa untuk para murid, para santri yang pertama kali belajar tentang agama. Sabab ayat tilu Bu hiji jalma teh anu ngaji teh kaasup tadi anu man lam ya'rifil masalah walam yaqdir ala iqamatid dalil. Orang yang tidak tahu kesana kemari atau dari mana datangnya atau arti dari sebuah masalah dan dia tidak mampu untuk mendirikan dalil, itu adalah mubtadi. Nah seperti kita nih urang sadaya daya masih kena mubtadi mata ieu dikhususkeun Darul Mubtadiin idopatna lil ikhtisasiyah wasania jerur one women au bi idza la yaslam yasluhil la zaka walla mahuzata ay darun lil mubtadiin. Pesantren ini adalah untuk dan bagi orang-orang yang pertama kali belajar. Kemudian ada orang yang kedua al mutawassit, orang yang ada dalam posisi tengah. Berarti orang man ya'rifu al masalah walam yaqdir ala iqamatid dalil. Dia tahu masalah tapi belum mampu untuk mendirikan sebuah dalil. Nah kemudian al muntahi anu man ya'riful masalah wa yaqdiru ala iqamatid dalil. Orang yang tahu masalahnya dan dia mampu mendirikan dalil. Arti dalam ngomong puguh dasar jeung sumber hukumna referensina ti mana nah ieu teh kalam ilahi atawa kalam nabawi, kalam hadis, carios nabi, carios rasul atawa pangandika Allah. Pasti mana dalilna dasarna seperti kitu eta mutawasi'ah eta anu muntahi, orang yang sudah tingkat tinggi. Berarti lamun pasantren mah pangluhurna. Mudah-mudahan anu asalna belajar di pasantren Darul Mubtadiin nepikan ke masuk jeung tingkatanana jadi Darul Muntahin. Tuh, tidak Darul Mubtadiin, naik Darul Mutawassitin, kemudian Darul Muntahin.
ngan tetap rek di Darul Mubtadiin, rek di Darul Mutawasitin, rek di Darul Muntahin, semuanya tidak akan berhasil. Anak-anak kita tidak akan mampu menarik atau membawa ilmu. Kenapa? Karena ilmu itu tidak bisa dihasilkan dalam waktu yang singkat. Kenapa? Bahasa Rasul, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Berarti talabu ay akhdhu syai'in syai'an pasyai'an, mengambil sesuatu dengan secara tertib, artinan teu sakaligus. Cokot poe ieu mah katalar sabet, poe isukan mah katalar 2 bet, pagetona katalar 3 bet. Moal sapoe ieu kudu katalar 1000 bet. Maka ilmu disebut nage tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Wayahna lamun ngaji persyaratanana cek ulama diterangkeun dina Faidul Makiyah. Hiji, zakain kudu pinter, kudu cerdas, kudu pinter, kudu cerdas. Cek Sunda mah kudu celakan. Lamun bapak ibu gaduh budak heug belek entong sina masantren bu, sina dagang we 3 tahun budak teh can nyaho sahadat aja entong dituda wae di pondok sina Bali lantaran moal bisa ngaji, lantaran bodoh. Diberi contoh ku guruna tidak mampu menangkap apalagi menggambarkan. Al-balid la yaktafi walau bi alfi misal, sedangkan adzaki yaktafi bi misalin wahid. Orang yang pintar cukup dengan 1 contoh, tapi orang yang bodoh 1000 contoh moal cukup. Atak sina balik. Geus sabaraha tahun jang masantren di Darul Mubtadiin? Geus 3 tahun. Ari segatna al kalamu naon jang? Isimpa il balik entong dituna di pesantren eta karunya bapadang ngabiayaan geus sida dagang wae lah, rek dagang es, rek ngojek atawa naon bae pokona mah lamun rek dibimbing eta budak hayang timu ngaji moal, tapi lamun jelema eta diciptakan dan dicetak orang yang soleh silahkan, karena pesantren adalah lembaga yang khusus. Jadi kudus ganda, artinya budak teh pinter ngajina soleh hatena, lamun rek ngawujudkeun soleh hatena bungkul ieu teu kudu kana syarat zakain. Jadi kudu pinter. Sieun kuring lamun manaca budak santri bisa teu dak henteu bodoh. Nyeri cenah disebut bodoh, ari geus lamun teu nyaho teh bodoh. Matak syaratna jelema masantren hiji modalna kudu pinter. Kadua wahirsin, kudu bener-bener semangat dohir, semangat batin. Lain ngadukur ngaji sakadar nuturkeun panitah kolot, cek kolot jang dia masantren kamana ka Cianjur, kamana ka Cianjur ka Benjot. Rek naon di Benjot, datanya bapak nama di Imah, di Banten, budak nanti bang hees bae, isuk hees, sore hees, peting hees, ngaji henteu, berarti eueuh hirsun, eueuh kasang serem, eueuh hayang banget, luar biasa harapan untuk mendapatkan ilmu. Ketika dia tanya, orang tuanya tanya sama anak itu, mungkin jawabnya pasti berbohong. Tanya sama temennya, ari si Ujang euy kumaha pagaweana? Lupa hees wae, balik tong masantren deui, balik eta rugi cicing di pondok oge. Oh panceta ieu mah budak mah supaya ulah gaul, daripada gaul di ditu oge gaulna jeung naon jeung bantal maning balik ka imah, rugi kita budak masantren nganu kur hees bae. Sabab eueuh naon hirsun, keinginan yang luar biasa, semangat yang menggebu-gebu muncul dari perasaan hatina, ingin mendapatkan ilmu. Salain manehanana hayang jadi jelema anu berguna manfaat dunyan wa ukhron, ingin mendapat ilmu keagamaan supaya bisa siarkan. Kalau tidak punya perasaan itu, pulang saja. Tuh matak santri kade
ieu santri anu sakieu seurna santriat anu sakitu seurna lamun dina hati teh bener-bener balik bae balik mata balik jelema teh ai keur ngaji mah tong marah balik atuh mau balik teh balik we pancanang geus ngaji lagi zakain wa khirsin wajtihadin tuluy hati-hati ngajina bener-bener semangat yang kuat, ada potensi alam yang diberikan anugerah oleh Allah kepada dia, kemampuan berpikir encer otakna teu kulen tuluy ijtihad benar-benar hati-hati sehingga harap demi harap dia tuliskan, tidak pernah dia belajar santai-santai teu molor ngajina teu heureuy teu lumayan bener-bener dia catat lamun ilmu teh mah teu pernah teu ditulis pan budak ayeuna mah lamun geus nyaho sakali geus terayang nulis urang geus nyaho eta mah logatna al kalamu mah utawi ngaran kalam padahal al kalamu teh aya al kalamu pais lele eta ngaji cantik mah geus hayang ka awewe budak ayeuna tuh jadi ku sabab rupana ada permainan bahasa penggunaan bahasa di mana bahasa ieu anu lain dina tempat dan tempat lain pun akan berbeda artinya situasional dan kondisional coba bahasa eta terapkeun mata kudu ijtihad bener-bener terapkeun bahasa beda pan aya ainun panon aya ainun hate tuh rupa-rupa aya ainun teh tatangga sabelah nu sakola di SMK tuh ainun teh rupa-rupana aya ainun najib di Jakarta mah berarti beda-beda maka ijtihad ini harus dan modal pertama untuk seorang manusia yang sedang belajar untuk mendapatkan ilmu nomor kaopat mungkin di sini yang diprioritas naon wabul gotin pak kudu boga bakal ulah masantren asal sok baik dituna di pasantren di bakalan henteu ieu karunya amat barudak coba bayangkeun lamun waktuna daang manehna teu bogaeun matak anu boga kabijaksanaan iwalti orang tua hadirin aizail muslimina wal muslimat rahimakumullah jadi wayahna ieu bulgo modal anu kudu diprioritas yang tadi ketika ayat zakain wahirsin wajtihadin kalau tidak ada modal orang ini sudah cukup potensial kemudian ini juga benar-benar hati-hati mujtahid tapi kemudian anak ini juga adalah orang-orang yang betul punya keinginan untuk mendapatkan ilmu tapi sayang modalnya tidak ada ini juga tidak akan bisa dapatkan ilmu kemudian irsyadi ustadin ketika menunjukkan dan mengarahkan seorang gurunya terhadap anak didiknya nah ini juga modal yang utama lamun budakna modal ayah bekal ayah pinterna ayah tuluy hati-hati dan cukup semangatnya sangat kuat tapi gurunya tidak mengarahkan maka anak ini tidak akan mendapatkan ilmu kemudian yang terakhir watuli zamanin sedangkan cek tadi cek Rasul tolab maknahu ahdu syai'in syai'an pasai'an ketika mengambil sesuatu dengan bertahap itu adalah pencarian daripada sisi ilmu ketika kita mendapatkan ilmu bukan dapat dari satu hari tapi butuh waktu yang panjang prosesnya begitu lama matak saeutikna jelema nu pasantren kudu jeung butuh waktu 7 tahun nah lila tinggi SMP mah kur 3 tahun lakukan naon eta ijazah SMP oh geuning di SMA kur 3 tahun SMA 3 tahun pantes di SMP 3 tahun jadi 6 tahun sarua ya masantren ke 6 tahun tambahan di perguruan tinggi 3 tahun 7 semester kurang lebih 3 tahun setengah berarti kurang lebih 8 tahun setengah coba pasantren di pasantren 8 tahun setengah jadi seorang kiai, jadi seorang mubalik, jadi seorang dai, jadi seorang ajengan yang bisa dipercaya dan saya yakin orang yang belajar begitu cukup waktu akan mendapatkan ilmu dan insya Allah bisa dimanfaatkan dan menjadi sabab kebarokahan di mana jalan hidupnya ada dalam ridho ilahi. Amin. Mudah-mudahan para putra urang sadayana ibu bapak
nutur galur nu kapungkur mapak napai tapak nu baheula, nutur-nutur pangajian, nutur-nutur arahan tilu jadi guruna sing papanggih jeung ilmu anu manfaat. Amin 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 ya rabbal alamin. Toh kalau di sini sekarang bukan santri saja, tapi semua masyarakat, semua mustami, dan tidak ada yang dikecualikan. Semoga Allah berikan taufik dan hidayah, dan kita diberi oleh Allah kesempatan untuk meraih dan mendapatkan syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di hari pembalasan nanti.